hiji sakola anu terkenal aya geng nyaeta sakumpulan barudak awewe anu ngaran grupna teh geng Best Angel atau biasa disebut oge GBA. Ketua gengna teh nyaeta Eliana Renaldi. Terus aya oge reng-rengana nyaeta Alicia, Abel, jeung Kelly. Maranehna teh dikenal geng awewe anu jutek jeung dipikasieun ku murid-murid lain. Jadi eueuh nu daek ngadeukeutan geng eta. Aya budak anyar nyaeta Elviana. Manehna jelema anu bager, getol diajar. Tapi bisa oge disebut cupu jeung culun. Diisuk-isuk poe anu cerah, Elviana nuju jalan bade ka perpustakaan. Manehna teh teu ngahaja nabrak Eliana, ketua geng Best Angel. Duh, apaan sih? Jalan tuh pakai mata, bukan pakai mata kaki. Punten, abdi teu kahaja. Makana ari lempang teh tempat tempat tuh. Nyampura, abdi bener-bener teu kahaja. Gana orang karek nempo maneh deh. Maneh budak anyarnya. Mohon, abdi budak anyar di dia. Aja ya kan. Hayu urang mangkat. Gak penting dah ngurusin orang kayak dia. Berang-berang dan cucut, rangcut. Elviana si budak anyar teh ngarasa teu ngeunah. Lantaran di poe pertama manehna asup sekolah anyar, manehna diperlakukeun kawas kitu. Sesampaina di rumah, Elviana nyaritakeun kabeh hal anu dilakukeun ku geng Best Angel. Ka ibuna nyaeta Ibu Erin. Bu, Ibu. Naon ngan babu-babu we ari ngageroan tong tarik-tarik gandeng bisi diomongkeun tetangga. Nya Bu, hampura. Bu, Elviana mah hoyong pindah sekolah deui. Kunaon atuh hoyong pindah sagala? Tadi di sekolah abdi dijahatan, Bu. Pada teu kahaja nabrak yang terkenal. Harunya tuh da ari lempang teh tong malaweung geus ayeuna mah sing sabar we. Nya, Bu. Juk geura ganti baju bisi bau kelek. Kaisukan poena di imah Eliana, aya Eliana nyaeta Pak Edward tenal direuwas. Jeung heran lantaran koran anu dibaca ku Pak Edward, eusina warta anu nuduh Pak Edward korupsi. Nanaonan ieu? Aya naon ya? Bahkan isuk-isuk. Teu bisa dititingkeun ya, nu kieu mah. Ditanya teh. Gaya nanaon? Geus kira angkat bisi kagurangan kayak disetrap. Mana atuh bekalna cuan-cuan. Ya, yuk, kira angkat. Keesokan harinya, anak ngalih geura SG Geng Best Angel. Ini si Ganu nya tong gitu bisa jadi masalah. Sementara itu, ternyata Geng Best Angel mendengar percakapan mereka berdua. Hei haters, pada komen foto kita. Kenapa? Sirik lo ya? Gak punya sahabat kayak kita? Iya. Atau nggak sepopuler kita? Iya. Norak lo ya, kampungan. Lo bebas ikutin gaya kita, tapi jangan sampai kelihatan. Kemudian, Raja dan Haikal datang menghampiri. Hehehe, nanaonan sok ngabuli batur. Teh enggak teboga ka era padahal lo babatur. Hidup-hidup siapa ya kan? Udah sama apaan ngatur-ngatur hidup kita? Tahu, ribet lo berdua. Oh, ceritanya ngebela si culun. Mun lain awewe geus dihajar ku urang. Hayo guys, gak penting. Hayu Guys, gue ke kamar mandi dulu ya. Oke. Tanpa coba, Bapak si Eliana lain iya.
Iya, korupsi bapak si eta. Ih, tenyangkanya si Eliana anak koruptor. Tapi tong gampang percaya bisi hoak. Tapi berita nu geus tersebar kieu mah moal hoak. Urang jauhan wae kitu, soalna mun aya si eta ngaran geng arurang tercemar. Heuh, jauhan weh. Saatos ka kamar mandi, Eliana langsung nyamperkeun babaturanna. Hayu guys, ke kantin. Kunaon cari cing wae? Sorry ya, mana nggak usah jadi teman arurang lagi. Dasar anak koruptor. Hah? Maksud marane naon? Yeuh, tah tingali. Eliana terkejut ningali berita bahwa bapaknya koruptor. Jelaskan, udah ya, kita nggak usah temenan lagi. Bye. Setelah Eliana melihat berita di handphone milik Abel, dia langsung refleks menatap teman-temannya secara bergantian. Mana dia percaya berita itu? Ayah orang gak mungkin ngelakuin itu. Kalian percaya kan sama orang? Itu semua pasti hoax. Eliana memohon-mohon agar teman-temannya mempercayai dirinya bahwa berita itu hoax. Naon si El, udah jelaskan ya berita ge bahwa ayah mana itu koruptor. Udah gak usah temenan sama arurang lagi. Lisha dan kawan-kawan pergi meninggalkan Eliana di koridor sendirian. Eliana masih tidak percaya dengan berita itu. Dia masih termenung di koridor. Setelah Alisha dan yang lain pergi, Elviana menghampiri Eliana. Hampura, urang kacinyaho, nah maneh sedih. Naon da maneh? Maneh mau ngejek si ganu lain? Ente El, urangan daek nyaho, nah maneh sedih. Teu kudu nyaho, geus tong ganggu urang. Eliana beranjak dari koridor meninggalkan Elviana. Elviana merasa bingung apa yang telah terjadi kepada Eliana. Lalu tidak lama Elviana bertemu dengan teman dekatnya yaitu Rara. Anak-anak tinggali deh ieu berita, ieu bapakna si El kan? Heeh, tapi itu benar. Nah, cuma anu salila ieu musilin maneh, ayeuna kena batuna oge kan? Tong kitu maneh hembut. Emangnya maneh mah jelema anu alus dina keadaan naon wae, maneh tetep sabar. Ih, jadi era. Doa ka kelas kedeng deui bel urang beberes. Elviana dan Rara pun berjalan menuju kelas karena sebentar lagi bel pulang. Sementara itu di kediaman Eliana yang baru saja pulang sekolah harus dikejutkan oleh pemandangan ayahnya yang sudah ditangkap polisi. Eliana menghampiri sambil berlari. Ayah! Pak, ayah kuring rek dibawa ke mana? Engke urang luarkeun di kantor. Mari, Pak. Edward dan ketiga polisi itu pergi dari pekarangan rumah. Dan Eliana pun hanya bisa melihat punggung ayahnya yang lama-lama menghilang. Sementara itu juga di kediaman Ana, Ibu Erin terkejut melihat mantan suaminya yaitu Pak Edward dituduh korupsi. Seterusnya Ibu Erin mengajak Ana ke kantor polisi. Ya Allah, naon anu lumangsung dina urut salaki kuring. Anak, hayu urang ka kantor polisi. Ibu, aya naon? Hayu gancang urang indit aya urusan penting. Bade ka mana, Ibu? Yuk gancang milu we ulah loba tatanya. Sementara itu juga di kediaman Ana, Ibu Erin terkejut melihat mantan suaminya yaitu Pak Edward dituduh korupsi. Seterusnya Ibu Erin mengajak Ana ke kantor polisi. Bener, eta warta anu di HP. Henteu ieu kabeh henteu bener. Aya hiji jalan anu boga niat ngancurkeun kuring. Itu saha? Aya oge ibu saha? Ieu ibu kandung maneh. Ibu, henteu meureun, ibu mah pantos teu aya. Jadi, ieu anak urang, Mohon. Ibu Erin langsung memeluk Eliana. Tapi Eliana masih tak percaya
bahwa eta anakna nu dibawa ku Pak Edward. Di hiji ruangan aya 2 polisi jeung Pak Edward. Nu hiji keur neangan info-info lainna. Hiji deui keur ngainterogasi Pak Edward teh. Polisi anu keur neangan info-info teh manggih info tentang tuduhan ka Pak Edward. Ari pek anu korupsi teh lain Pak Edward, ternyata Pak Sambo anu ngalaporkeun Pak Edward teh. Pak, aya info anyar. Info anyar naon? Oh, berarti anu koruptor teh lain Pak Edward. Nya, Pak. Pak, tadi abdi ningali info anyar, ternyata anu koruptor teh sanes Bapak, tapi Pak Sambo. Oh, gitu, Pak. Nya, nama Pak Edward tiasa mulang. Oh, nya Pak, hatur nuhun. Hahaha, bisa oke polisi teh dibobodo. Lalu tidak lama polisi pun datang ke kediaman Pak Sambo. Permisi, Pak Sambo. Gawat polisi. Pak. Polisi pun sontak mendobrak pintu Pak Sambo. Sambo pun terdiam lalu angkat tangan dan polisi pun memegang dan memborgol tangan Pak Sambo. Ampun, Pak, ampun. Sambo pun terdiam lalu Sambo pun dibawa ke kantor polisi. Pak Edward yang sudah tahu berita bahwa pelakunya adalah Pak Sambo langsung mendatangi kantor polisi. Di kantor polisi, Lepaskan Abdi, Pak. Abdi teh salah. Nu salah mah si Edward. Gas, tong main hakim sarangan. Iya, kantor polisi. Tenang dulu ya, Pak. Kasus ini akan kami proses. Siap, Pak. setelah itu Sambo terkena hukuman penjara selama 5 tahun. Keesokan paginya, Elviana seperti biasa dia berangkat ke sekolah, namun untuk kali ini pagi yang berbeda. Laporannya kita aja. Ya, tekunan naon. Mana nggak apa-apa? Itu dah, itu kenaon. Iya, udah tuh. Iya aja, udah ke kos dulu ya. Raja terpaku oleh senyuman manis Elviana dan tiba-tiba Abel pun langsung bergosip. Marahnya ke kapan si Eliana kan bener koruptor? Hah? Aslina? Aslina. Terus nu bener koruptorna saha? Senama babaturan deketna bapana si El. Kamari geus katewak nu aslina. Ih, berarti arurang boga salahnya ka si El. Berarti arurang kudu ngapura ka si El. Tidak lama, Eliana baru saja datang ke sekolah. Itu si El tuh. Hayu samperkeun. Hayu. Halo El. Halo.
Hampuranya El kelakuan arurang kamari. Seharusnya arurang kamari lain meninggalkan mane. Seharusnya arurang ngasih mane support kalau emang misalnya bapak mane nu koruptor. Ya, tepuna naon, yang penting aya nama ayah orang terbukti itu salah. Sakali deui hampuranya El, mana masih mau temenan kan sama arurang? Ya mungkin atuh, hayu ke kelas sekedeng deui bel masuk. Gas. Mereka pun kembali bersama-sama seperti tidak pernah terjadi masalah apa-apa di lain waktu. Setelah selesai sekolah, di kediaman Pak Edward berbincang dengan anaknya Eliana yang baru pulang sekolah itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kenaon? Pergi weh ngopi. Eliana, ayah bade nyarios. Aya naon ya? Kieu, anu di kantor polisi pas eta, anu cek ayah eta Ibu Eliana ingatkan kumaha mun aya rujuk sareng Bu Erina eta. Hah? Nya kitu. Da Elma tuh percaya, soalnya ibu kan tos teu aya ti El alit ge. Ari anu kamari ka kantor polisi eta teh ibu maneh. Hah? Maknya. Terus ayah kunaon pisah? Pan pas itu teh ayah sareng ibu teh nuju aya masalah. Emangna masalah naon ya? Ayah we. Ih, si ayah mah. Jadi kumaha uyos teu? Nya sebenarnya mah El tepati hoyong ayah rujuk sareng Bu Erin, tapi mun ayah hoyong ya terserah ayah, da ayah nu bade rujuk. Ayah mah hoyong mantak nanya ka Eliana ge. Nyantos terserah ayah weh. Sok aya nama Eliana geura ganti baju orang kabubina si ibu. Nya ya. Sesampainya di rumah Bu Erin, Pak Edward mengetuk pintu rumahnya. Pintu rumah itu langsung dibuka oleh Bu Erin, mantan istrinya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikum. Setelah Bu Erin membuka pintunya, Bu Erin kaget dengan kedatangan sang mantan suami dengan anaknya. Aya naonnya, A? Ieu Rin, aya nu bade dicarioskeun. Nyarios naon, A? Hayu atuh lebet heula. Mangga calik. Jadi kieu. Aya naon ieu teh, Bu? Iya, si Ayah bade nyarios. Oh, bade nyarios naonnya? Duka atuh ayeuna nama pangdamelkeun heula teh manis kanggo si ayahna. Elviana asa kurang resep ku kadatanganna Pak Edward. Jadi kieu, datangna urang ka dieu teh bade ngarujuk. Emang Aang geus ngomongkeun soal ieu ka si Eliana. Nyantos atuh mantap datangna ka dieu ge. Jadi kumaha bade moal. Duka da abi mah teu mikir sampai ka dinya, sugan abi mah geus we hubungan arurang sampai dinya doang. Pada iya ge emang rada ngadadak, cuman lek kumaha deui atuh. Nyantos kela, abi bade ngomong sareng anak abi heula. Nya sok. Bu Erin nyamperkeun Elviana anu nuju di dapur. Elpiana apal teu naon anu ku bapa maneh diomongkeun. Naonnya? Iya, kira aku bapa maneh ngajak ibu rujuk. Elviana anu ngadangukeun ibuna nyarios kitu langsung kaget, cicing. Kumaha mun cek Elviana ibu rujuk atau entong? Nya, mun tiasa mah entong, Bu. Cuman mun ibu hoyong mah terserah ibu Ya eta, ibu ge bingung. Di tengah kebingungan Bu Erin, aya Pak Edward nu ngadagoan di ruang tamu karena sedang menunggu kepastian dari Bu Erin. Karena kepastian itu penting, ya nggak sih? Kumaha mun si ibuna Ali merujuk deui jeung ayah. Eta mah ayah kudu ikhlas we jeung sabar. Balik deui ka Bu Erin nu enggeus kaluar dina kabingunganna. Nyantos atuh Elpiana, ibu tos mutuskeun ibu bakalan rujuk deui sareng Pak Edward. Nya, entos terserah ibu. Saentos nyieun teh manis, Bu Erin sareng anakna Elviana ngadatangan Pak Edward anu nuju di ruang tamu. Jadi kumaha Rin? Mun Pak Edward bener-bener bade ngarujuk ibu abi, sok weh, tapi syaratna nya. Naon syaratna? Syaratnya eta, bapak teu nyari ibu abi deui nya. Siap, itu mah pasti. Jadi kuring bersyukur diberi kesempatan kedua. Nah, kuring mau nyanyiakeun kesempatan ieu.
Inilah akhir dari cerita berjudul Yang Kubuli Ternyata Adikku Sedih. Pak Edward dan Bu Erin kembali bersama dan hidup bahagia bersama dengan kedua anaknya. Sekian dari kami kelas 9B. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.